Aing mah nu gawe tiluan aing we nu pang capekna. Pusing ah runtah babalatang. Eta barudak keur awe eta? Gawe aya pan nu anyar bener? Banyak. Gawe nu mana eta? Di pipir da. Pipir. Hah? Eta bejakan ulah ka ditu, belah ditu, belah dieu heula we. Oh, siap ya kitu mah nya, bejakan lah tuh nya. Ari sia lah kang gawean di dieu. Gawean lah di pipir cek bos. Mana pan ieu can beres? Nu bari tuh, nu bari tuh ayo gawean lah nu bari cenah. Gawe can beres aing. Mana? Kan ieu cek bos bersihan heula ieu ya. Pelakan deui we nya. Pelakan deui. Ah iya cek bos, bersihan kabeh. Cina lening pokona mah. Kapan itu ge can beres meureunna? Gampang itu mah cek bos, kumaha cek bos soalna bos mah otakna beda deui. Ieu heula we gawean geus nu aya lah. Dewe. Moal geus gawean gawean wae mah. Aing mah gawe teh punah pinah punah pinah titah melakukan ieu bersihan sampah. Aing mah. Dilaporkeun ku aing yeuh ka bos. Gawe na adat-adatan wae. Tah, ieu can beres deui. Kumaha nya gawe teh yeuh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sia datang beurang nih ngana. Oh, hampura euy bos, dieu aya ieu keperluan saeutik. Eh, teu nanaon. Lain itu di tukang budak anyar kunaon ada datang gawe teh. Ah, Teu nyaho itu. Coba panggil ka dieu. Panggil. Panggil ka Eh, dieu. siap, siap. Eh, Mang Goblay. Naon? Cek bos ka tukang heula cenah itu. Aya perlu. Aing ngagawe teh, aing deui, aing deui. Pusing ah. No, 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 no. Eh, naon bos? Tadi sia gawe di tukang meni kukulutus aya naon geura? Heuh atuh da bos urang gawe itu, gawe ieu pang capekna. Ari gaji sarua euweuh leuwihan. Atuh salah. Gawe na geura make ieu, make teknik. Teknikna Nah. di bejaan yeuh nya. Wah gawe na bari kudu jeung sampingan. Sampingan. Aduh heueuh. Aya leuwihan. Aya leuwihna gede malahan mah leuwihna lain kukulutus. Itu jadi kadidina ge jadi tegenah kitu tah. Gawe sampingan. Berarti aing gawe kudu make samping. Leuwihan. Oh lah bos, siap. Oh, penting mah gawe lanjutkan deui. Siap. Ulah kukulutus. Nah, dewek ieu ngasih turutkeun ya ka hayang bos ya. Gawe di sampingan dewek ya. Dan we aya leuwihna ya. Geus diturutkeun mah. Gawe lobaan aing sorangan. Ieu itu ieu. Gawe teh make samping jadi mikir edan kitu di bejaan teh. Dibejakeun ieu mah ka bos ieu. Lain bos. Eh, itu anak buah kunaon atuh mikir edan kitu. Naon sih teh? Jadi edan kitu anak buah kira tingali ka ditu. Ah, ieu mah. Kunaon tah? Hayu tenyo-tenyo hayu. Tenyo bos tuh. Mana sih teh? Tuh. Aduh, aing mah. Ieu ari sia kunaon? Naon deui bos? Pinah deui gawe. Ieu atuh make nu kieu. Ih, sake samping kieu aing mah lain tadi lain titah make Ari samping. tadi titah bos. Eh, beda tadi mah.